Susu. Susu, guys. Ya saya lu juga gonjakan ya. Di dapur Abah. Dapur Abah. Ah. Ah. Hai, kemarin mah bapak-bapak. Oh. Aki-aki lah. Iya. Eta mah rek nyuhan mun pada hujan, rek nyuhan di rumah makan, ai si ibu teh kabeneran ka wae saya kacai. Maruk si ibu rek dahan meureunnya si bapak-bapak teh, nya rek nyuhan. Bapak cenah mah ngakalebet we cenah milih bade tuang. Nyanakan we ku nyalira cenah kitu. Atau si bapak teh atoh ke rumah lapar, hujan, lapar. Semangat, super ke rumah makan. Nyokot sangu, nyokot dunguno. Oh, dahar. Nah. Cerita no beres. Rojo si ibu. Nah. Ah, ibu cina ada atas root. Abdi pada iya, wae cina. Wangsul. Pada emang, pernyos pada wangsul dah. Atas root cina itu. Oh mohon bapak ejek si ibu teh bapak artosna ah wios artosna mah cenah sakala ting mah sanguna artosna naon artosna mah ulah artos mah cenah cekap cenah sangu oge si ibu molok kumaha maksud aya si bapak cenah aduh kate mah rada ditawaran dahar si ibu teh oh si bapak mah rada mah duit dahar we aing geusna cek si ibu teh cenah bapak artosna ah wios artos mah tekedah cekap wios cenah terus warag pangas cina ibu assalamualaikum ibu tinggal hulung tapi sana naon aduh ibu itu bukan dosa teh masih bapak teh wanita wisan kita wisan rasa lucu lapar ayah we ya ayah nu stasiun keretanya kedua di aki-aki ayah iya gini, ayah penjaga iya gini kan? Penjaga stasiun penjaga stasiun penjaga naon anu gitu teh nah palang pintu dah si bapak teh nanya jang cina ari kereta api anu ka Jawa tabu sabarahanya cina mau jawab dah dah? Jawab ku sih teh penjaga teh nah, kinten-kinten tabuh dua, cina apa, cina. Ayo gitu, bapak balik ke mana? Sana, sebabnya mentas, bapak teh cina, cina, kabur, ayo. Eta mama penjaga. Gelo, teh cina. Cok, cina, ayo, mentas, cina, bagi lu. Ayo, itu kan, dari ke mana, cina, naik mentas, cina, kan, dari, habis, ayah, cina. Cok, mentas, lami, kene, dari, cina, jam 2. Udah tuh jang cina mangga aja cina, reos ya ini tanpa berdosa sih.